aya nu disebut otak manusia teh dua. Aya otak di luhur disebutna dimag, aya otak di handap disebutna batmun. Sakali deui Bu, tanya. Otak anu di luhur disebutna dimag, otak nu di handap di dieu disebutna batmun. Ieu teh duanana otak. Ceuk Nabi sumber panyakit teh ti dua. Lamun teu tina otak dimag di dieu. Matak Abu Thalib disiksa ku Allah yagli dimaguhu, ngagolot rok otakna di dieu. Dimag teh eusi otakna. Dimag pa di sana. Atak ibu gampil jalmi nya ye. Lamun sumping ka dokter, lamun sumping ka ahli medis, pasti bakal marios pangheulana dicabak beuteung. Tara. Nya, lamun teu beuteung tara. Tara aya jelema mun anu geringnya, tara aya jalmi nu gering jo dicabak bool. Naon da teh aya hubunganana atuh. Nyage panyakitna nongtot tapi anger we kunaon cenah ambeien nongtot bool eta teh. Tapi kan dokter Bu teu marios kieu, tapi nu dipariosna ieu. Kenapa? Karena sumbernya dua. Nabi Isa tiasa ngalandongan ngagunakeun naon? Teknik yang disebut dengan healing rin ngaranna teh. Lamun bahasa ayeuna mah ngagunakeun jari sakti. Tuh Nabi Isa ge ngalandongan teh di marios teh Pak ngenge ieu. Jadi ti kapungkur Bu, lamun aya jalmi teu damang dipariksana ku jari. Nya, ting cobi geura ibu teu damang kantos diparios Bapak dijejak ku suku. Kunaon Ibu nyeri cangkeng di kieu moal, tapi di kieu. Kenapa? Karena ini sudah diajarkan oleh Nabi Isa. Nah, kusim kuring urang terangkeun duanana. Ieu nu kahiji otak jalmi nu luhur disebutna dimag. Nu kadua batmun. Cek Nabi sumber penyakit di dua ieu. Nya, atak lamun teu tina tuangeun nu salah eta teh tina pikiran anu mengkol. Tak kitu Pak. Tad nahasna abdi teh ieu teh nyeri mastaka wae. Kunaon Ibu? Biasana nyeri mastakana iraha di mana ningali salaki. Jadi eta mah lamun aya salakina jo migren we, lamun teu migren vertigo. Jadi salakina ngaleos jol plong we si otakna teh si ieuna teh. Oh berarti ieu mah lain tina penyebab mastaka anu rusak, tapi boa teuing ieu jalmi teh boga pikiran ka salakina unggah ningali carogena sok nyeri mastaka. Nu kieu disebutna psikosomatik. Ali simkuring kantos kadongkapan kasumpingan bapak-bapak eta mah lamun ningali bojona sok gegetret ateul. Jadi lamun aya bojona uih ti mana we can tepi ka imah jol kieu we. Jol kieu we gegetret we kitu Pak. Aya salama aya bojona mah kararat teu we. Musim kuring teh Pak Haji cobian bojona geura pisahkeun heula ngatitira heula di ibu. Simpen saminggu da teu aya ateul. Teu aya ateul. Telepon di bojona teh da sono Pak, ieu mama cenah bapa damang bari cek bapana teh keur arateul kitu da ngadenge telepon ti bojona. Eta aya jalmi aya kitu Pak disebutna psikosomatik. Di mana eta Ustaz sumberna lain tina patuangan eta mah tapi tina pikiran. Di dieu sumberna. Tuh geuningan panyawa teh hiji. Lolobana teh ti dieu. Tak nu gelo sarehat naon sababna? Teu loba pikiran. Nu gelo pangagoler di mana we ibu nya tara asup angin. Ibu katingali aya suga nu gelo kamari bararatuk arareungap. Cara jago kamari mati dugikeun ka kieu aya tiluan nu gelo corona lu poe 2 dinten damang dokter reuwaseun nah cenah jol cager cek psikiater teh begitu diparios teh nu gelo teh apaleun sugan teh keur teu. Jadi intina mah makanya kata Ibnu Sina wa asyadul fikriyah tumitul ada pangpuncakna penyakit ayana dina pikiran anu tarik hartos ayeuna teu tah. Nya. Awas Bu, aya penyakit pikiran, aya penyakit hate, aya penyakit rohani, beda deui eta. Benten. Jelema anu diajak salat mung eta mah rohanina kaganggu. Jelema anu sok hasud eta mah pola pikirna berarti pikiranna anu kaganggu. Tapi lamun jelema ayeuna Bu mun teu narima jeung teu ridho katetepan Allah disebutna penyakit hate. Beda ngadiagnosana. Ubaranana ge benten. Nu kieu teh Bapak dina Quran tos disebutkeun. Oh kirang langkung aya 325
tentang ilmu pikiran jeung hate bahas ku ayeuna mah urang mah mundur ka handap tinggal sakali deui di otaknya. Nah, Ibu, yang menjembatani otak dengan perut ada apa? Naon? Hate di dieu tuh. Kahaja ku Allah teh dipisahkeun otak jeung ieu teh teu kudu papanggih. Sabab naon? Lamun ngahiji sok buntreng. Sok buntreng, Pak. Sok coba ibunya, lamun otak disimpen belah katuhu, hate belah kenca, eta teh buntreng. Mata ku Allah mah si otak mah disimpen di luhur, hate di handap. Engke panghandapna disebutna batn. Ku Allah ngahaja dipisahkeun ngarah hirup jalmi teh teratur. Tah, sakali deui tim kuring batkeun ade 80% terkadang penyakit lain tina salah dahareun tapi penyakit tina salah mikir nalika rek dahar. Tuh sakitu. Ya, tentu kamari pasasi kapengker jami cing diarungkelnya. Terus dahar terus kusi mau cing diarungkel atuh. Bak di Tasik wae Bandung hampir sadinten. Wah. Ngantun nyolatan geus nyolatan deui atuh. Nyolatan geus nganian deui atuh. Eta teh sanes bohong tilu sasi kapengker. Saking kuring alhamdulillah. Informasi Haji Wawan udah kasayang anjeunna tampi ku Allah. Jariahna ageung tampilkeun Allah bisa. Ayo ngantukeun aya berita. Biasa dongka. Nyambung we doa. Kan anjeun Allah digampil. Dan anjeun lagi sok ngagampil keperluan dakwah. Nya ku Allah di akhirat teh digampilkeun. Ayeuna ada jemplingnya. Ayeuna jika supir ambulan ngobrol kasih sakarsel ueun kumaot gitu. Lain cing teh mana karsel kumaha nya cenah biasa abdi cenah jajak teh cenah 4 5 cenah. Ya abdi geus rada lila cenah ueun kumaha ka sakarsel. Tungtungna abdi teh ngobrol we jeung ambulan cenah ngapoe. Atuh kumaha atuh da lain kahayang urang atuh. Tapi ku bapak ku ibu kapendak geus sok. Punten ieu mah bisi salah. Emang kamari penyakit hebat luar biasa. Emang ada virus itu. Naon sababna? Da emang kitu. Tapi ku ibu ku bapak baca geranya. Begitu vaksin tos di mana-mana, da set jelema pikiranna enteng kabehnya. Da jos set pikiran jelema teh asa arah renteng atuh Pak. Jos divaksin ka hiji asik. Percaya diri jalmi teh ka mana teh nya. Jos setelah vaksin kedua, jo leuwih percaya diri. Wah, sigana pipanyangeun umur. Kamari mah henteu ngadenge jalmi teu aya rasa we deg-degan atuh. Jika di Bandung aya bapak-bapak rek salat di luar masjid aya tulisan yang batuk tidak boleh masuk ke masjid. Aya aki-aki rek asup maca eta batuk balik deui we. Lain ku batuk penyakit corona, lain tapi kuna eta maca tulisan. Jalmi Pak, keur ngaos gigireun Bu, aya nu eungap, ibu cenah eungap mohon. Tong ngiring ngaosna eungap mah. Aling we di bumi. Jeung si ibu teh nu eungap teh, atuh neng da ibu teh hayang ngaosna, bebeurieun nu teu areungap teu ngaji cenah ibu-ibu nu eungap atuh. Jalmi Pak. Kenapa? Karena pada waktu itu, awas ini pahami dulu. Pada waktu itu Rasul menyampaikan kadal ataupun kata Rasulullah kapabil mar'i kadiban an yuhaddisa fi kulli masami'a. Naon anu kadenge ku jalmi negatif eta teh ngaganggu kana pikiran. Nya kamari mah kadieu kagaranggu sabab berita hampir sadayana negatif. Ngapoe ngadenge nu maot atuh Pak, rek teu ganggu kumaha. Hari ini terjadi peningkatan 3.200 orang yang positif. Gebeg, padahal cantang tuh positif corona, ada teh positif hamil. Urang teh hanas geus gebeg banyak. Tapi ibu, bapak, begitu berita sekarang dirobah. Sekitar 300 atau 178 juta rakyat Indonesia sudah divaksin. Jelema ngadenge berita eta jol enteng. Alhamdulillah geus diparaksi. Jol plong we hate. Ngali pikiran teu kaganggu, ayeuna sarehat. Pamajikanana 3 kali
salakina 3 kali, umurna 33, salakina 35. Jebret dabrakan, supirna ngaceleng, budakna ngaceleng, supir jeung budaknya can diparalaksin. Ya, jadi kesimpulanna nama divaksin mah ibadah. Sakitu. Tong aya niatna naon? Tong aya niatna naon? Sabab naon? Engke bisi jadi bapak ibu jadi capek. Sabab urang teu apal ieu. Punten dia simkuring nerangkeun. Kasus simkuring kieu. Kade lamun Allah geus nurunkeun panyakit moal dicabut, tapi Allah nyiapkeun obatna sakitu. Nah hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Ma anzalallahu da ila anzalahu dawa. Lamun Allah nurunkeun panyakit moal dicabut panyakitna, tapi disiapkeun ubarna. Sakitu. Enteng. Ayeuna aya nu anyar deui teu kudu kaget, teu kudu gegebegan, biasa we. Dangke beres nu ieu ge aya di nu anyar geus sok. Nya, nyakeun we antep lah nah, dena naon nu kamari ge geus pararoho aya geus anyar deui nya. Kan bae Bu, naon sababna? Da moal leungit panyawat mah, moal ical. Saya juga jadi tahu Bu, dalam hadis dikatakan lamun jami leungit rasa eta teh didamangkeun panyawat. Lamun aya jami Bu, gaduh panyawat Bu, eta teh damang panyawat. Lamun diurus ku urang teh moal nanaon moal. Hari musim Covid, 5an diibakan musim 5 jam, teu aya naon. Sabab naon? Percaya kana wahyu. Percaya kana wahyu. Wahyu jeung ilmu kuat keneh wahyu sak. Sanes nantang, sanes tapi urang kudu pake naon pikiran teh emang kudu. Tos sakitu heula. Jadi di mana Bu? Pak? Nomor hiji di mana? Oh, di kantos ngadugi simkuring ngadugikeun ceramah. Jelema nyeri sirah eta teh nyabakna geus beda-beda. Tuh tinggal. Aya nu nyepeng ieu. Eta teh beda, Pak. Tad abdi nyeri mastaka, aya nu nyepeng ieu, belah dieu dicepengna. Aya nu nyepeng belah dieu, aya nu nyepeng belah dieu, aya nu nyepeng belah dieu. Kade Pak eta teh. Cileungeun ieu bala qadirina alaan musawiya banana. Panangan urang apal ieu panyakit naon sumberna. Aduh ya Allah, nyeri mastaka. Nah nyepengna belah dieu, ieu teh lambung nu kaganggu. Lamun nyepeng belah dieu, limpa nu kaganggu. Nyepeng belah dieu eta teh ginjal nu kaganggu. Lamun nyepeng belah dieu aya jantung nu kaganggu. Lamun nyepeng ka dieu peredaran darah, kolesterol, asam urat biasana ti dieu nyepeng. Tapi aya jelema nyeri sirahna teh dicepeng kabehanana kula 10 ramona. Tah eta mah nu tara boga duit. Biasana mah dicepeng ku kabehanana eta mah. Dah, Ibu, Bapak, ada 2 kunci dalam hidup kita. Sumber penyakit yang kedua adalah al-batn. Gini. Sadayana garadu? Gaduh? Punten ka ibu-ibu. Ya, iya kusim kuring teh. Ka ibu-ibu tong sieun awak Bu ngagedean. Baik. Tenan naon, nu penting sehat sakitu we. Bapak-bapak mah tara pikiran. Tong tuang wengi. Naon? Kadag awak. Sok loba panyakit. Tong Rasul, tong sare lamun perut kosong. Sok rek nu mana dicekal. Saur medis kenging tuang bade bobo, ceuk Nabi tong bobo patuangan kosong, bade nu mana? Sakitu we heula Pak, teu kudu ieu cara mikir Nabi mah da enteng atuh, tapi jadi pinter ka umatna. Tidak boleh tidur dalam keadaan perut kosong, tapi kata medis jangan makan sebelum tidur. Kuring mah Bu, ambil we. Lamun patuangan kosong terus bobo nu kaganggu lain beteung tapi nu kaganggu pikiran. Adege tukang sate nafsu. Yo kieu we eta jeung ngaliwat ka dieu cenanya pada cicing belah ditu. Nah, salah saha? Da unggal poe ge ngaliwat ngan ieu kosong jadi we ka dieu naiknya. Matak lamun bade bobo mending keneh teuy kalau mau tidur lebih baik makan daripada tidak makan tapi terganggu pikir. Seperti itu. Nah, satu kunci yang harus kita pahami, ya, satu kunci yang harus kita pahami. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, perut manusia itu al-an'am itu 3 lambungnya. Kalau perut binatang gendep.
Tak sato mah jarang teu daman. Da lambungna genep. Lambungna genep sato mah Pak. Tinggal budomanya sapi, kemudian kerbau, muning, kucing, tinggal kamari nuju kusum corona, garing teu. Aneh graso. Padahal bogana Covid. Ada ucing nama henteu, kuduna mah sarua, kuduna disweb ucingna ge saruanya. Tapi ucingna mah biasa we jarajak. Aya nu ngurus ieu, kenapa? Karena lambung binatang itu genep dina surat Al-An'am. Lambung manusia itu 3. Maka manusia kalau salah makan bisa berefek kepada tubuh. Lamun binatang mah henteu. Lamun lepat anu dituang, binatang mah bisa Bu. Dia berpindah kepada lambung yang lain ketika tidak sesuai dengan eta hebat. Untung ku Allah diajarkeun ieu. Lamun teu diajarkeun ku Allah dina Quran, ibu bapak moal apal. Kata Rasulullah, wi'an syarron min batnihi. Nah, di sini mulai. Apa? Batnun. Perut manusia itu sebagai sumber. Aslu kulidain albaroda. Sumber penyakit nu kadua tina patuangan. Tah di dieu Pak. Araya garaduk sadayana. Bu, nya urang nuju calik wae. Alhamdulillah. Kakapeung urang geus dahar teh. Alhamdulillah nanti di mana terap. Alhamdulillah. Ya. Tos neda Bu, teu aya terap, da teh kaluar alhamdulillah na Pak. Ya Bu nya, urang teh begitu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ari pek teh ku Allah teh dibere panyakit, terapna teh eureun-eureun. Ngagantian terap anu tara kaluar. Begitu terap wae terus saya alhamdulillah. Padahal kuncinya adalah situ. Maka Nabi mengajarkan bagi 3 patuangan aja. Kalau Anda makan yukimna sulba, hanya sekedar untuk menegakkan tulang punggung. Tulang punggung mana? Nah, Rasul kade nyebatna Pak. Nyebat Nabi berpenyakit ayana dina tulang punggung. Nabi Isa mah marios jalmi teh. Panganan. Lamun aya gangguan ieu, tadi pencari ieu, set pali ieu. Kurang kali nu hiper tingali we tulang punggung. Kurang kali nu hiper tinggal tulang punggung. Ya biasanya bengkok. Orang yang tulang punggungnya bermasalah itu akan bermasalah kepada tubuh. Kurang contohan kusimnya ngarah gampil. Nya salat. Allahu Akbar. Lamun teu aya masalah, moal aya masalah. Iya. Kalau dia ada masalah di tulang punggung, salatna bakal kieu. Nya. Haji nana tepana kieu. Lah ustaz. Nya. Begitu dia salat, Bu. Ada yang salat begini. Allahu Akbar. Nah, salatna kitu. Aya nu kaganggu. Aya nu kaganggu dina organna. Nepikeun ka salatna kitu atau teunan tidak sesuai. Sampai kata Rasul, ciri orang yang sujud atau rukunya bagus begini kan? Nah, ini kalau Anda simpan botol air gelas di atas punggung dia, itu tidak akan jatuh. Itu hebat bahasa Nabi. Itu kiropraksi namanya, Pak. Jadi mengkiropraksi itu melihat bagaimana tulang punggung manusia itu sehat atau tidak. Makanya orang kalau sholat, kalau dia tidak bisa berdiri, sambil apa? Kan cari heula. Nah, Ustaz bercari heula. Ini dipengaruhi oleh ini. Orang kan tadinya begini. Kalau dia tidak sanggup berdiri, maka dia duduk. Duduk untuk apa? Menyesuaikan tulang punggung mana yang sakit. Eta mah bade kanker, bade tumor, bade naon. Ka dia Bu. Tuh. Kenapa? Dia kan lebih rileks. Tapi kalau duduk saja dia tetap tidak bisa, maka dia berbaring. Betul kan? Kenapa? Karena berbaring urusannya sareng ieu. Nabi nyebatkeun kalau Anda makan cukup yukimna sulbahu. Ini hebat menentukan. Nepikeun ka salat wae teu ngeunah lamun aya gangguan dina tubuh urang. Dina sujud, dina ruku ge saralah. Lain saralah, kamangpuan aya nuki. Aya nuki. Sujud deh Pak simkuring. Aya nu nepikeun ka bade sujud wae kieu heula.
tong ka mana lamun aya nu salat robah tinu biasa eta teh berarti aya masalah sakitu da gampil mata cek Nabi tingali we salatna lamun beres salatna beres kabehanana lamun ruksak salatna ruksak berarti naon sababna tina cara salat nu salah wae kapangi ieu jalmi aya masalah sakitu atos Bu enteng atuh Pak sakitu pinter Nabi ngajarkeun ka urang ari daya masalah mah tinggal Allahu akbar nah kieu salat Pak sami Allahu liman hamidah ngeunah atuh salat teh nepikeun ka tinggal Bu aya jalmi tasyahudna wae kuduna mah cek Nabi teh kieu ieu mah anu ngagilekna teh sirahna kieu pan kudu jeung awakna tinggal jalmi tuh lamun urang keur salat kan eta teh kieu teh nya pikeun ka tinggal Pak kieu wae dikieu-kieu punten lamun salat dikieu-kieu lain persis jeung lain persis lain kieu teh nangtukeun sistem saraf kieu teu enteng kikieuan teh oh cenah persisnya nah cabang mana jol ditanya cabang nih Pak nya eta we pedah kikieuan salatna ditanya teh dupi eta cenah cabang mana kikieuan buka cabang teh naon nya eta pedah salatna kikieuan ni ulah kudu boga cabang we kikieuan teh sok ku ibu praktekkeun bisi teh percanten ngadoa kumaha ieu lamun ngadoana gancang ieu milu gancang atahiyatulillah wa shalawatu wa thayyibat assalamualaikum ayuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh sok cobian doana lambat tapi ieu gancang mah bisa sebab ieu mah tos konek langsung jeung saraf teu dianggap enteng saya tidak berbicara masalah dia ormasnya apa tapi jangan dianggap enteng ini menggerakkan ini tidak mudah karena ini berkaitan dengan apa narasi dan sumber bacaan yang dibaca apakah intonasi dan durasinya cepat atau lambat ini akan berpengaruh dan orang dibawa wae oh ieu mah madhab ieu eta mah keun ada kajian fikih tapi kajian anatominya kenapa ada salat yang digini-ginikan ya aya di nu ti asyhadu kieu aya di nu ti awal kieu secara anatomi ternyata saya pernah dengar langsung dari seorang profesor ketika simposium di Jakarta tolong cariin dalilnya ada saya melihat katanya ada orang yang sholat digerakkan itu sudah sesuai dengan sistem syaraf. Ini kata ahli dia. Bukan saya yang ngomong itu. Ketika saya ikut simposium oleh profesor ahli anatomi. Tolong katanya, carikan dalilnya. Karena saya sering melihat ada yang sholat menggerak-gerakkan. Itu sudah sesuai dengan sistem syaraf. Tak lamun kikian, teh punya. Lamun aya nu kikian, tong teu satuju, antep wae. Ieu mah gerak aya nu kikian ditewak ku belah katujuh. Sholat teh sudah tengeuna sholat kikituan ditewak. Untung sholatnya teh pinter, pindah ka kenca atahiyat. Jadi kan sabab manehna ge apal keneh ditewak keneh ku belah dieu tungtuna kumaha. Ditewak duanana teu bisa naon, tapi manehna keukeuh hayang utak-utakan kana sirah atahiyatna kieu. Nang sigana lamun ditukang aya nu apaleun ditewak ieu beheungna duka ka mana tah Pak. Nah, jadi sistem itu saya tidak berbicara tentang madhab, tapi berbicara tentang anatomi forensik. Oh ternyata orang sholat saja berpengaruh dari tulang punggungnya. Beres dah, babunya. Nabi as-sulus lit-ta'am. Omat beteng teh dibagi tilu, saperti lu bahwa teu. Geus teu kengeng, awasnya. Punten Bu. Lain teu meunang tapi tong leuwih apa naga saur saha kenging nuang santen kan saur saha teu kenging nuang haji darah tingginya teu kenging nuang daging domba ceuk saha kade domba joli salahkeun ceuk domba teh naon jeung ka abdi sudah darah tinggi jauh nyalahkeun abdi. Cek doma teh alila-lila moal betah di Indonesia. Sababna itu puguh-puguh nyalahkeun domba. Asam urat jauh nyalahkeun kacang. Cek kacang teh naon jol ka abdi cenah sok. Tuna kacang ge lila-lila monokan. Sababna dicarekan wae. Teh kok aya nu asam urat teh tina kacang. Nah jeung nyalahkeun kacang atuh. Santai we heula. Bu nu dilebatkeun mah lain tuangeunana cek Allah ge. Wala tusrif teu meunang mah leuwih tina wadah.
Da sumberna mah leuwih tina wadahna sakitu. Lain teu meunang ieuna. Tak kamari aya bapak-bapak anjeunna upah majikanana trauma. Tiap dibawa ka kondangan unggal rek ngeduk tuangeun dicare. Eta bade ngeduk ieu gule teu kenging. Asam urat. Salakina ngahuleng we kieu. Rek nyokot sate teu kenging, bisi kolesterol. Rek ngeduk deui sok teu kenging bapak. Bisi eta diabetes ngahuleng kieu. Tungtungna salakina daharna jeung bonteng. Jauh-jauh jiji ka kondangan ada dahar jeung bonteng mah. Wih ka bumi, da sagala dicaret bisi naik penyakitna. Begitu wih ka bumi, ditensi 180. Panasna itu darah teh jadi naik ieu. Cek salakina teh data tadi cenah disentakan wae. Tuh, jadi yang tidak boleh itu apa? Punten punya ya, dia bisa aya ahli kesehatan, sawios dan naon. Keneh da ieu mah ngobrol atulah. Da ieu mah ngobrol lain mamatahan. Bisa aya ahli kesehatan. Saya pernah di Madinah ngobrol dengan seorang dokter. Ya, ketika umroh. Orang sini itu kalau makan daging domba, itu bu santenna eta Pak. Di Indonesia mah santen teh musuh atuh Pak. Eta teh musuh. Mun gaduh jantung, olah we cenah santen teh. Di ditu mah begitu ngobrol. Ah, Pak Ustaz, kata bahasa Sundana kieu. Kenapa? Melihat di sini orang tidak kelihatan darah tinggi. Padahal daging domba di dahar sih, aya sugan kumaha. Dan itu pakai santan luar biasa. Dia menerangkan, santan itu bisa kalah karena di dalam kelapa itu ada air. Letak. Kalau teh diciptakeun kayak kelapa, keur naon eta? Keur nurut ada rasa. Kalapa di ai kalapa teh lamun urang tuang lemak eta teh netra. Mana dokter itu mah ngahaja urang ditu mah urang Arab mah lamun ka Indonesia milarian cai kalapa dan dia makan dimanapun, pada di Padang, pada di mana. Begitu sudah makan minum air kelapa itu untuk menetralkan karaka hati kusim ilmuna pangian ku Allah disiapkeun cai kalapa ayeuna cicingna teh di jero kalapa berobat eta lamun tuang hinu santen biasa mah ngaleun ta ilmu malah aya pangaruh di dieu bakal tukang kalapa payu kuring kamari nerangkeun ieu nerangkeun koneng tukang koneng payu Pak ya karena segala tapi Ibu Allah kasih seperti itu banyak sekali yang tidak boleh apa berlebihan sok ngabaso kan sok ngabaso kamu sih sok teu dana malahan ayeuna di Bandung aya keur viral baso beranak. Basona segede latang di jerona anakan 13. Beaku ibu-ibu sorangan. Bari buat baso anak-anakna teh narorol kieu sugan teh moal di dahar beak keneh. Eta kusim kuring diperhatikeun ieu beuteung sing teh asup eta baso beranak. Anakna 13 kusim kuring ditaos Mas, kenapa harus 13 anaknya? Pamang we usan 12 Mas kitu. Para aya pelatih 2 kitu cenah. Itu makan. Kenapa orang khawatir? Tidak boleh khawatir. Kenapa? Saya belajar di mana? Di Padang. Orang-orang Padang kalau makan lemak ataupun minyak-minyak yang seperti itu biasanya minum air panas. Oh, udah. Ayah bu khusus rumah makan Padang. Dia di sana ada dokternya langsung. Apa? Supaya orang tidak banyak penyakit kalau makan di sana. Ternyata kuncinya tidak apa-apa Pak Ustaz. Yang penting kalau udah makan minumnya air. Jangan air es. Ilmu eta yang menyebabkan pengentalan itu air di ya ibu-ibu atuh raos tos ngabaso ai kulkas ngeunah eta teh tapi eta teh padahal lamun ngaleutna cai panas mah moal Allah mah hebatnya yang tidak boleh apa berlebihan teu haram nang ulah leuwih as-sulus li syarab seperti lu kanggo naon? Kanggo
Ieu saperti lu kanggo ieu. Asulus lina saperti lu kanggo ngarengha. Jadi kesimpulanana lamun jalmi teh bagi tilu. Lamun tos wareg cek Nabi liret. Ya, malahan Nabi mengatakan sebelum kenyang lib atau Anda berhenti. Buat apa? Buat jatah ini. Kalau ini nggak ada gimana? Nanti akan seperti sungai. Yang sungai tanpa air maka dia bakal nyararangsang sampahna. Kapenak ayeuna mah konsina. Naon sababna saperti lu aya keur ieu Bu, ngaleut cai. Sabab saur Nabi lamun jami jarang nginum eta teh saperti walungan, lamun loba sampah nyarangsang di walungan. Tapi lamun ieu ngagulidak